Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulama amilin, imam al-muttaqin, sareng muttaqin, mudah-mudahan urang sadayana dipasihan ilmu anu ageng bermanfaat dunya wal akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dalam pelajaran di malam yang berbahagia ini, Allah akan memberikan ilmu kepada kita semua bahwa banyak orang yang pintar, banyak orang yang kuat dan gagah dan hebat, tapi sedikit orang yang jujur. Karena kejujuran itu sangatlah luar biasa dan istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu pula kebohongan adalah sesuatu yang sangat hina di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apalagi kalau kata anak muda zaman sekarang, banyak kata-kata yang tidak sesuai dengan bukti. Jambu janjimu palsu. Seperti ada seorang lelaki yang merayu seorang wanita. Wahai kekasihku, di dunia ini tidak ada lagi yang aku butuhkan yang pertama terkecuali matahari, bulan, dan dirimu. Matahari untuk siang hari, bulan untuk malam hari, dan dirimu untukku selamanya. Kamu tahu gak kenapa donat itu bolong-bolong? Karena cintakulah yang tidak bolong-bolong. Nonton Via Valen bikin aku tidak malas. Padahal WA kamu online, tapi kenapa kamu tidak balas? Seandainya aku jadi rakyat, mungkin aku tidak akan menang dan tidak akan bisa. Karena apa? Karena bagaimana aku bisa memikirkan rakyat, karena dalam pikiran dan hatiku cuma kamu. Tahu gak kamu, sehoror-horornya film itu tidak ada lagi yang paling horor terkecuali kehilangan dirimu. Itu perkataan-perkataan yang gombal, bisa dikatakan bohong. Di hadapan tiada lagi wanita yang cantik, tiada lagi pria yang ganteng tampan terkecuali dirimu, tapi ternyata di belakang banyak. Aku mau kirim tuyul ke rumahmu, tenang saja. Bukan untuk mengambil uang kamu, tapi untuk mengambil hatimu. Beribu-ribu bintang di langit hanyalah satu yang bercahaya. Beribu-ribu gadis yang cantik hanyalah kamu yang kucinta. Tipeting ngaji imriti, tiberang ngaji yakulu. Tipeting asaka impi-impi, tiberang asa milu-milu. Saha eta teh? Loba padahal mah. Itu
belum dikatakan sidik menurut Allah. Kita diperintahkan oleh Allah untuk berkata jujur, dan kita dilarang oleh Allah untuk berbohong. Walaupun sehebat apapun kata-kata kita gombal kalau kepada makhluk, mungkin dibalik semua itu adalah kebohongan. Aku pernah jatuh dari tangga, aku pernah jatuh dari kelapa, aku pernah jatuh di jalan, tapi yang paling nikmat jatuh di hatimu. Kamu itu ibarat susu, manisnya sampai tetes terakhir. Itu bisa dikatakan bohong. Kade, ulah percaya teh kalau lagi anu jago ngagombal. Aku tidak butuh I love you, tapi aku butuh kobil tuh. Itu yang benar. Allah memerintahkan kita untuk berkata jujur. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajib kita i'tiqadkan, wajib kita ma'rifatkan, wajib kita tasdikan, iddi'an dan qabul bahwa Rasul itu mempunyai sifat sidik, mutabaqatu khabarihim lil waqi'i. Akur naon anu dicarioskeun jeung anu dilakukeun. Karena kalau kita buka dalam kitab Aqidah Islamiyah, dalam kitab Ummul Barahin, ternyata sidik itu terbagi 4. 1, ada sidik sesuai kata dan bukti. Itu seperti sidiknya para rasul, para nabi, para anbiya, sesuai apa yang mereka katakan dan buktinya. Yang kedua, ada sidik sesuai dengan perkataan, tetapi tidak sesuai dengan i'tiqad. Ada sesuai dengan perkataan dan bukti, tapi tidak sesuai dengan i'tiqad. Seperti sidiknya orang-orang munafik. Mereka mengatakan amanna billah, tetapi hatinya tidak mengatakan amanna billah. Ucapannya amanna billah, buktinya memang kita harus amanna billah, iman kepada Allah. Tetapi orang munafik tidak mengatakan amanna billah wa ma hum bimu'minin, padahal mereka bukan orang yang mukmin. Dan yang ketiga, ada sidik sesuai i'tiqad dan kenyataan, tetapi tidak sesuai dengan buktinya. Sepertoskeun orang mukmin anu ditekan Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir melihat ayahnya, melihat ibunya dibunuh. Dia berpikir, kalau seandainya saya dibunuh orang kafir, maka bagaimana dengan keturunan saya? Dengan terpaksa Ammar bin Yasir mengatakan tidak percaya kepada Allah dan Rasul. Tetapi hatinya dia tetap percaya kepada Allah, dan buktinya harus percaya kepada Allah, walaupun lisannya itu mengatakan tidak percaya kepada Allah. Maka itu juga bisa disebut sidik. Yang keempat, ada sidik perkataan. Ada sidik sesuai jeung perkataan jeung i'tiqad, tapi tidak sesuai jeung buktina. Seperti orang-orang kafir, orang-orang munafik. Mereka meyakini bahwa Isa ibnullah
Uzair ibnullah, Isa putra Allah, Uzair putra Allah, tetapi tidak sesuai dengan buktinya, karena Allah itu lam yalid wa lam yulad, karena Nabi Isa dan Nabi Uzair bukan putra Allah, tapi hamba dan rasul Allah. Oleh karena itu Allah berfirman dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, jikalau kita mengatakan orang yang beriman, maka ittaqullah, pertama iman kepada Allah. Sesudah iman kepada Allah, yang kedua takwa kepada Allah, dan yang ketiga wa kunu ma'as shadiqin, jadilah orang-orang yang benar. Jikalau Allah dalam Al-Quran merangkaikan kata, itu menandakan bahwa tidak dipisahkan. Contoh, Allah memerintahkan aqimus salat wa atuz zakat, berarti teu bisa salat hungkul tara zakat, atana pijalmi zakat hungkul tara salat, itu tidak bisa diterima. Kedua, anishkur li wali walidaik, syukuran hungkul ka Allah teu ka inung bapa teu ditarima, syukuran ka inung bapa hungkul teu ka Allah teu ditarima. Nyakitu dari Allah merangkaikan dalam ayatnya. Yang pertama, amanu taqullah, amanu ittaqullah ma'as shadiqin. Teu cukup iman jeung takwa lamun teu bener, nyakitu deui teu cukup bener hungkul lamun teu iman sareng takwa kasaha ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita harus sesuai jeung ucapan tekan laku jeung lampah. Kadang aya jalma anu kapedean sapertoskeun kieu, apa teu urang ganteng, mana buktina? Buktina urang tadi lempang di tengah jalan loba nu ngalaksonan. Lain pedah ganteng, pedah ngahalangan naon? Jalan. Itu tidak sesuai jeung naonna? Buktina. Jadi hati orang, ucapan orang, tingkah paripola anu dilakukan orang, maka kudu akur jeung buktina, kudu bener jeung ngabenerkeun. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Kade suatu saat orang sadayana di akhirat, ketika orang kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah mertelakeun dina Al-Quran sam'u wal basar wal fuad. Allah tidak mengatakan al-lisan. Karena apa? Karena lisan itu memang tidak bertulang, tetapi lisan itu bisa merusak segalanya. Maka Allah menjelaskan dalam Al-Quran yang akan ditanyakan nanti di yaumul qiyamah, tiada lain dan tiada bukan adalah yang pertama telinga, yang kedua mata, dan yang ketiga hati. Karena lisan suka berbohong. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Masya Allah, kana lam yasha lam yakun. Suatu saat kita akan diberikan pertanyaan. Kata Allah bertanya kepada telinga kita, wahai telinga, wahai cepil, cep nyempil lain celi, celi mah cep lali kena jadi poho. Kudu cepil cep nyempil. Wahai celi, wahai telinga, wahai sam'a, wahai pendengaran, dipakai apakah kamu mendengar waktu hidup di dunia? Apakah telinga kamu didengarkan kepada lantunan ayat suci Al-Quran? Atau apakah telinga kamu didengarkan kepada tausiah para ulama, para kiai, para guru?
Apakah telinga kamu didengarkan kepada nasihat orang tua? Ataupun apakah telinga kamu didengarkan kepada yang maksiat? Itu telinga kita nanti akan ditanya, bakal ditaros cepil urang moal bisa ngabohong dina waktu harita sabab anu ngajawabna eta teh kuping urang langsung Gusti, ya jalmi ulah disiksa Gusti, abdi jadi saksi cek eta cepil, abdi dikupingkeun kana Quran, abdi dikupingkeun kana tausiah ulama, abdi dikupingkeun kana papatah anu jadi orang tuana, abdi dikupingkeun kana perkara-perkara anu sae, abdi jadi saksi Gusti, ya jalmi ulah disiksa sabab kupingna dianggo kana anu diparentah ku Gusti. Akhirna teu disiksa nyalametkeun tampang denge urang ceuli ulang teh cepil urang teh. Tapi sabalikna seandaina cepil urang dikupingkeun ke maksiat, cek eta cepil urang Gusti tong kagok siksa ieu jelema, asupkeun ka neraka, tojos panona, tojos ceulina, tojos parjina, tojos cepilna kutimah tina neraka, alungkeun kana neraka jahanam sabab abdi jadi saksi ieu cepilna dianggo maksiat. Bakal dipertanyakeun, matak hati-hati cepil urang ulah loba teuing dicocokan ku headset komo ngupingkeun anu maksiat, atanapi resep ngobrolkeun ngupingkeun ngobrolan batur keur ngobrolkeun batur. Jaga cepil urang. Wal basor cek panon urang Gusti, ieu jalmi ulah disiksa sabab abdi ditinggalikeun kana Quran, ditinggalikeun kana kitab, ditinggalikeun kana wajahna nu jadi sepuh bali rahmat. Man hadur ila wajhi walidayhi nadratan rahmatan kataballahu hajatan mabruratan makbulatan. Jalma nu ningali wajah inung bapana bakal ditulis haji makbul jeung haji mabrur bari secara rahmat. Atanapi wa man hadur ila wajhi syekh kana deril Ka'bah, jalmi anu ningali kana wajahna anu jadi guruna mangka seperti ningali Ka'bah. Patak keur ngaji teh tingalikeun guru teh. Seolah-olah ningali Ka'bah, komo guruna hideung mah nya jiga Ka'bah. Ulah disiksa Gusti. Ieu jalmi teh socana dianggo kana nu sae. Akhirna salam. Tapi seandaina panona ditingala-tingali culak, colok, colek, itu bakal disiksa. Sabab an-nadru sahmumun min sihamil iblis. Paningali teh sapertoskeun jamparing bahkan lebih cepat. Naudzubillahi min, gara-gara tina tontonan akhirna jadi tuntunan. Geus ningali akhirna hayang ngalakukeun. Awalna mah kan tina pandangan, tos tina pandangan masuk ke dalam hati, akhirna hayang ngalakukeun. Matak jauhan soca urang tina nu maksiat. Tapi lamun soca urang ningali kana anu sae, pandangan urang ditingalikeun nu sae, jadi ngajurungna teh hayang kana taat. Katos teh. Wal fuad, hate oge bakal dipertaroskeun Gusti, ya hate jalmi teh sok dipake dikir ka Gusti, digerenteskeun kana nu diparentahkeun ku Gusti, ulah disiksa Gusti, abdi janten saksi. Akhirna salamat. Tapi lamun hatena pinuku hasud, suudon, ria, takabur, ujub, sum'ah, maka bakal disiksa. Beda jeung hatena pinuku ikhlas, ku tawado, ku syukur, ku sabar, ku khusu, maka bakal disalamatkeun ku Allah tina siksana Allah. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Paningali, panguping termasuk hate anu aya dina diri urang kabeh bakal ditaros ku Allah langsung. Jadi pelajaran pikeun urang sadayana, tafakur ke urang sadayana. Marilah kita semua belajar menjaga, memimpin anggota badan kita.
Sebelum kita memimpin keluarga, memimpin masyarakat, maka pimpinlah anggota badan kita supaya diarahkan kepada yang baik. Karena seluruh anggota badan kita akan dipertanyakan pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara di akhirat kita tidak bisa berbohong. Di dunia kita masih bisa berbohong, masih bisa menyembunyikan kebohongan kita. Tetapi di akhirat kita tidak bisa berbohong dan tidak bisa menyembunyikan kebohongan kita. Wastanibu qaula zur, maka jauhilah perkataan yang bohong. Innal kidba tanha anhu al malakani minnat lima yakhruju min fi. Seseorang berbohong satu kali, maka 2 malaikat rahmat akan menjauh dari dia. Bohong sekali. Komo lamun bohong beberapa kali. Tahulah loba ngabohong. Belajarlah berkata jujur. Bohong salamat harita, tapi awal akhirnya bakal cilaka. Jujur memang terkadang orang rugi pada harita, tapi akhirnya bakal salah. Maka jujur kakolot, kaguru, kababaturan, kasalukun, jalujur. Ulang aboh, kakolot, minta duit 100.000 yang beser syahadat tae. Bohong. Kaburu bohong gitunya. Dititah hoream aya wagelan teu damang. Wah, loba masa. Bohong. Ulah. Kartos orang-orang yang sukses dari awal mulai Rasul, sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, para ulama, para wali, para kiai, para masyayikh diawali dengan kejujuran. Imam Syafi'i bisa memberikan taubat kepada Fudel bin Iyad, seorang begal, dikarenakan kejujuran Imam Syafi'i. Aku jujur. Lebih baik jujur daripada berbohong. Bahkan kata Nabi wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna sidqa yahdi ilal birri. Berkata jujur itu nuduhkeun kana kehalusan. Lamun orang selalu jujur dina perkataan, maka bakal halus dipercaya. Sakali jalma bohong, moal dipercaya tah kadang saumur hirup. Butuh waktu nu lama hayang dipercaya deui. Tapi lamun jalmi geus dipercaya, kadang naon wae oge dipasrahkeun lamun geus aya kepercayaan. Wa innal birra yahdi ila jannah. Jujur nuduhkeun ka urang sadayana kana kasayan. Sementara kasayan bakal masukkeun ka urang kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang dipaparin taufik sareng hidayah ku Allah, lebat kana surgana Allah ku ngalakukeun tiasa jujur ka Allah jeung jujur ka makhluk Allah. Wa inna rajula yasduku hatta yutaba inda Allah siddiqon. Lamun jalmi ayeuna geus bener, maka bakal ditulis jalma anu siddiqon. Kan aya istilah pangkat teh hiji amul salin, ambiya gitu kan, syuhada, siddiqin. Itu pangkat anu dinas ku Al-Qur'an. Ku Allah dicatat siddiqin. Dugi kakeun Abu Bakar As-Siddiq, anjeunna seueur pisan jujurna, seueur pisan ngabenerkeun jeung jujurna. Dugi kakeun kenging pangkat titel anu mulia di hadapan Allah, saenggakeun Abu Bakar As-Siddiq kaimanana lamun ditimbang jeung sakabeh makhluk berat keneh iman Abu Bakar As-Siddiq. Bahkan Abu Bakar As-Siddiq anu bakal mimpin asup ka surga bigoeni hisab wala adab, bakal asup ka surga tanpa dihisab jeung tanpa disiksa. Siapakah pemimpinnya? Abu Bakar As-Siddiq. Karena apa? Karena dia selalu berkata jujur.
jujur dan selalu membenarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beda jeung bohong. Wa innal kadhiba yahdi ilal fujur. Bohong mata nimbulkeun kana kalacutan. Wa innal fujura yahdi ila nar. Sementara lacut mata nuduhkeun kana neraka. Sehingga ke lamun teh mah jalmi geus selalu bohong ucapanana, bohong kalakuanana, komo lamun ngabohongkeun ka Allah jeung ka Rasulna, maka bakal yuktaba indallahi kadzaban, ku Allah bakal dicatat termasuk jalmi anu loba naonna bohong. Tak usahakeun pelajaran keur urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dijantankeun hamba-hamba Allah anu selalu berkata jujur, jauhkeun tina sifat-sifat bohong. Sabab eta teh matak ngaruksak ka urang sadayana, matak ngaruksak kana keimanan, kana amal urang sadayana anu dilakukeun ku urang gara-gara urang bohong. Walaupun cek ulama fikih aya beberapa bohong anu dimenangkeun. Di antawisna ngabohong lamun sakira-kirakeun aya hiji jalmi rek dipaehan bari lain hakna, maka urang meunang berkata bohong nyumputkeun eta jalmi. Tapi usahakeun salagi urang bisa jujur mah tetap urang usahakeun kudu jujur. Matang sesah zaman ayeuna neangan jalma anu jujur. Loba neangan jalma anu namana ge loba. Anu IQ-na tinggi, otakna jenius, jago komputer, loba seueur. Anu hafal ieu, hafal itu, tapi nu jujur eta nu sesah. Tak teangan pisalakieun, teangan pi pamajikaneun, minimal anu jujur. Ulah bohong nya. Mawa mobil Innova padahal menang nyewa di Jakarta, eta bohong. Nu mending anu jujur apa adanya, menerima apa adanya, lain ada apanya. Hartos tuh. Sebab kejujuran bakal menangkeun kasalamatan. Kaduana tafakur keur urang. Sabada urang diparentahkeun kudu jujur, diparentahkeun dina ieu materi urang kudu tafakur. Seluruh anggota badan urang, seluruh ayeuna badan anu dibawa ku urang, termasuk soca, cepil, panangan, sampean, bahkan dugikakeun hate, eta bakal dipertanggungjawabkeun ku Allah, bakal dipertanyakeun ku Allah. Dipake naon wae anggota badan urang, nah dipake toat atanapi dipake maksiat. Mata mudah-mudahan gerak-gerik urang cing termasuk gerak-gerik anu syukuran ka Allah Subhanahu wa taala, nyaeta ngagerakeun anggota badan kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sarful abdi jami'a ma an'amallahu bima khuliqa li ajlihi. Mudah-mudahan urang termasuk jalmi anu syukuran nasarupkeun kana sagala anggota badan anu diparentahkeun ku Allah. Soca tingalikeun kana tingalieunana kana anu diparentah ku Allah, cepil kupingkeun kana kupingkeunana kana anu diparentahkeun ku Allah, lisan ucapkeun kana anu diparentahkeun ku Allah, panangan parentahkeun kana anu diparentahkeun ku Allah, termasuk sampean lengkahkeun kana anu diparentahkeun ku Allah. Nya kitu deui ge hate jeung pikiran kartegkeun jeung pikiran anu diparentahkeun ku Allah, sabab kabeh bakal aya pertanggungjawabanana, bakal dipertanyakeun jaga di yaumul kiamah ketika urang sadayana dihisab. Mudah-mudahan urang dijauhkeun tina hisaban anggota badan urang, boro-boro ngahisab keluarga, anak urang, kolot urang, babaturan urang, harta urang, kadang hisaban diri urang oke belum tentu urang salamet tina ngahisab anggota badan urang anu dibawa urang. Mangka kuhalna sakitu pimpinlah anggota badan urang kana jalan anu dipikaredo ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam.